Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana tepang deui sareng Mang Ino dina dongeng Liwung Teh Yeni bagian ke-28. Ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Nu teu subscribe hatur nuhun, hatur nuhun. Sumangga nyanggakeun. Sagala nu kaalaman nembongan ninggalkeun baluas. Banget anjing nu ngagaik udar si Panon. Manisna imut si Kasep. Mayit hirup padal warji. Mangreu makhluk pikagileun. Pilih genti ngalangkangan. Sri nukuk beung. Budalna Cimata tambah gudawang rasa. Ambekan ngahegak batin Sri ngoceh. Breh deui nembongan sungut kuda keur nyapek getih dagingna. Pikir meh katur lengan. Ya Allah anaki hampura ibu. Sri ngagegeik dihanca kalangkangan kana langsaan. Ceri kapireng kunu araya mamirah Bakarno, Bakarim jeung Yati milu ngahelas. Teu burung ragrag Cipanon nyakseni kaayaan Sri. Bakarim ngahulat mangsa mamirah rek nyampeurkeun ka Sri. Keun antep mirah sing budal ka tugenah ulah ganggu. Mamirah diuk deui gigireun Bakarno bari nyusulan Cimata teu wani baha kanu jadi lanceukna. Sanggeus sapai nyeupahan Sri Norojol nyampeurkeun milu ngariung. Panon calindul balas nyengcerikan nasib si buah hati. Nyi rek kumaha ayeuna? Sri ukur males ku teuteup kanu araya. Sagala tetempuan diguar dibenjer beaskeun bati ngahreng nu ngabandungan. Mamirah gogodeg pon kitu deui nu liana. Ngarasa milu keung najan ukur apal tina caritaan Sri. Geus buleut paniatan pikeun pisah lahir batin jeung jadi salaki. Liwung Teh Yeni bagan ke-28. Ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Nu teu subscribe hatur nuhun, hatur nuhun. Sumangga urang lajengkeun deui. Mun kitu mah geura bebenah. Tinggalkeun sagala rupa nu geus dibeli ku duit ladang muja. Ulah dipake dikeukehan komo wani ngasaan. Keun nu geus mah sabab teu apal tadina. Bakarim neuteub Sri nu tuluy nganyakeun. Gilik ninggalkeun sagalana mulang deui ka kolot pikeun ngabebenah diri jeung muka kahirupan anyar dina lalagasan. Parji geus ngajega dina lawang kamar pamujaan. Nempokeun ratih nu keur anteng nitenan emas guluntungan dina cekelanana. Katangen Suraseri sorangan bari ajrag-ajragan. Keur naon di dieu ratih? Manggih naon? Warji nyorongot ratih ngarenjag. Laju ngalih ka Warji bari ngagandong leungeun nyumputkeun barang satukangeun awakna. Lancang anjeun. Liwung Teh Yeni bagan ke-28. Ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe-na. Nu teu subscribe hatur nuhun, hatur nuhun. Sumangga urang lajengkeun deui. Kamar naon ieu Kang? Akang muja. Warji mureleng sedeng ratih tanggah mencrong beungeut salakina. Kaluar ratih. Saha Sri naha eta sesembahan akang salila ieu teu kudu apal ratih. Ati pojo akang saha Sri naha eta nu mere kasenangan ka akang salila ieu. Nah Sri oge nu jadi sabab akang tatu mangkukna.
Tu kudu loba tatanya mun anjeun hayang senang. Warji newak leungeun Ratih satuluina dituyun dibawa keluar. Katangen emas dina tutulanana ulah gagabah mun hayang jadi wadal. Akang pati keur ngandeg. Beug caritaan Ratih meupeuh angeun Warji. Manehna ngarahuh ngalepaskeun leungeun Ratih nu geus pageus dikeukeut. Taya kabungah cara baheula mangsa mireng Sri keur kakandungan. Hate kabawa ngawang-ngawang rek aya nu njemput bapa. Sugema rasa sabab bisa ngarundaikeun turunan. Ngan hanjakal sawangan kagebah hawa kasarakahan kurai kasinglar pikirlah huta hayang jadi jalma saenyana. Liwung teh yene bagan ka-28 ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Untuk subscribe hatur nuhun sumangga urang lajengkeun deui. Warji ngarahuh aya ka inggis jero dada ngarasakeun nyeresetna hati nempo bentikna curug Sri hareupeun beungeutna bari nyebut setan. Karasa perihna ati mangsa sadar yen buah ati geus ditandasa ku sorangan. Ngong deui sora Sri ngajelengeng nyebut bangsa, nyebut biadab jajantung ngadadak ratuh, inget lampah jeung rumah sasalah. Rek panon mencerong beuteung Ratih nucan katara, macar cedah ngandung anakna. Luk tungkul, Ratih ngisap tonggong Warji, tuluy ngarangkul. Aya naon Kang? Bala kakak abdi. Liwung teh yene bagan ka-28 ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Nu teu subscribe hatur nuhun sumangga urang lajengkeun deui. Nya akang teh muja mudagunya ku cara kieu jadi jugalah satatar wetan heuk mun atih rek minta begat ti akang mah mumpung akang keur eling. Ratih ngarahuh maguhan rangkulan. Kamar panyempen akang geus katincak ku ati. Akang moal bisa tanggung jawab pun aya nanaon ka Ratih atawa kasih utuh. Ati sanggup nanggung resiko asal tetep jugalah. Warji cengkat tina deugna ngadenge caritaan Ratih. Panon seget mencerong kawas hayang nganegaskeun naon nu jadi udagan pamajikanana. Atih rek nurut ka akang, dapon hirup seneng tanpa kakurangan. Atih hayang diluhur teu kalindihan deungeun. Atih wegah mun kudu balangsa. Kalangkang Sri nembongan nakongkolak panon. Nyeh imut maur seuri mamanis kapireung seuri leuleuh caritaanana pasajan jeung pinuh kacinta. Tumarima najan dibawa sangsara tara ieuh daek cakuta ka dirina. Cipanon ngembeng ati Warji katurih deui tamaha gabrug. Ratih ngarangkul deui aya kabungah jeroh hatena sabab nu jadi salaki kagagas ku caritaan manehna. Rek milu jadi abdi. Ratih nyerengeh mangsa Warji males rangkulan inget ka Sri dina keukupan Ratih. Liwung teh yeni bagan ka-28 ulah hirap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Nu teu subscribe hatur nuhun sumangga urang lajengkeun deui. Haseup satanggi mulek minuhan kamar panyepen. Ratih jeung Warji nangtung rada anggang hareupeun arca ku kuda. Dampaleungeun rapet hareupeun dada. Sajen ngabarak handapeun arca. Pikiran museur ka tujuan. Bibir ngagerenyem kidung pangemat. Rieu
lalemah karasa inggeng angin nyulusup ngaling siring ngusap waruga nuker muja ngungeng sholating garenggung teu puguh kadengnya ratih mepet ngadegetan warji selangsang sengit mawar kasesep jero kamar pamujaan leng sirah ngadadak lalanjung. Liwung teh yani bagan ke-28 ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Muta subscribe hatur nuhun. Sumangga urang lajengkeun deui. Bray katempo jalan ngembat panjang kikisik ngampar satungtung deuleu ting kurilap katojo cahaya obor. Kenca katuhu jalan peuleumpagan auhan sagara kadenge ti jauhna. Pilih genti jeung sada gending mapa gandeangna kepat nu geulis majunya perkeun ngadegetan warji. Ciri mandiri lugayna sang pembayun ngahudangkeun bulu saawak rati seak getih lir melesat norobos embun-embunan paruga rati eundur ngageter tapi teu ampuh ngagaruwahkeun warji nu anteng mapatkeun pangemat sinjang dodot ngagurilap kaoyageun ku lengka kabaya beureum karembong koneng siga nu roroesan hayang udar tina tak-tak nu keur ngaringkang barung buuk ngarumbay ririaban diulinkeun bayu bumi niskala. Hanca kopina pamirsa hatur nuhun utos ngiring nyakseni dongeng Liwung Teh Yeni bagan ke-28 diantos Liwung Teh Yeni bagan ke-28 ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Mutos subscribe hatur nuhun. Cak.